yang memberikan manfaat. Pergi haji mah wajibnya sekali, umroh wajibnya sekali, tulungan tuh dulur nu alus mah. Haji berulang-ulang, ke Mekah berulang-ulang. Kadulur teu akur. Aya dulur nganjang ka dieu teh, teu kau bati daratong. Teu nyaman sia mah kaanyangan dulur teh. Blu panto dapur teu hayang aing nganyang deui kanu kitu. Kenapa saya sampaikan? Karena saya penasaran ketika tidak punya. Zero to hero ti 0 menuju angka 10. Hirup mah kitu rasakeun. Urang teh keur aya pangabutuh mah nya. Bu, sakali deui boga milik boga di teh ka saha? Kadulur. Coba lamun eta dulur kuring ngajuru nginyeumna ka Bang Emok teu kabayar disita si orokna lain bohong tah. Matak ge kadulur mun aya dulur unyam-inyum teh, ieu mah teu boga cenah karek beui yeuh cenah dibelikeun kana gelang pan nyeri teh sehat teh. Anda kalau punya gelang lantas Anda jadi tersanjung, lantas Anda jadi mulia? Tidak, tetapi nu mulia manulung dulur. Rareunceum emas diinyuman ku dulur ni hese. Bibir amucuy wadah kanal koret. Dititah pentajang rajaban teu mere. Sanek hayang 2 geuleuh aing anu kitu teh. Hiji kasahaye orang mersod wal akrobina wal yatama anak yatim. Tah kitu fakir miskin ibnu sabil. Tah urang bahas nu terakhir. Muliakan ahli Allah. Siapa ahli Allah? Orang yang belajar dan orang yang mengajar Al-Quran. Baheula mah tingali mahabah lain bohong ka ustad ka kiai teh. Ngajuru pan di lembur mah nya baheula hampura ku inung berang ngajuru ge nya can aya bidan can aya dokter kandungan. Batur imah make parabola ieu mah para seuneu. Batur imah minimalis manehna mah bilik kinisnya. Pan-panto nu beunghar mah ditutupkeun teh gablek. Anu teu boga mah malarang. Udah coba Pak. Entos tuh Pak. Abis pada situ entos tong dipoto-foto. Salik esok. Udah duduk saja Pak. Baheula ge ilmu teh teu dikitu-kitunya. Salederhana anu penting mah diamalkeun ilmunya. Ilmu mah anu penting mah diamalkeun lain sauku dipiral-piral, betul? Bijak, cerdas ari ngagunakeun media sosial teh. Bu, Ibu. Ya, muliakeun ahli Allah. Siapa orang yang belajar dan mengajar Al-Qur'an? Ngajuru. Biasa we babantikeun dengannya babantu inungna kurah gero heuda baheula mah kitu atunya can aya mesin cuci na jolang geuningan sabunna ge sabun jaipong teu make sanyo dikerek ku timah geuningan urut ban teh nya tapi kaluhur teh tinggal saparapat emerna kohok teu make molto baheula mah nya ku bulao. Ceuk pamajikanna teh kulan ieu teh sakedap deui murang kalih urang teh yeuh bade 7 dinten wa yusama asmaul husna beri nama yang baik akikah anak laki-laki 2 perempuan 1 kolot baheula mah tingali pangalaleutik barokah da tanggal dengan begitu ngadeg sabulan teh meuli doma dimanangkeun 10 bulan teh ekah gampang pan ari geus boga doma mah nya lalaki 2 awewe sunahna diasakan anak yang belum akikah kan tergadaikan tuh tata kelola hartana teh batur mah harebat kolot baheula mah teu ku nafsu ku ilmu
Yo mah kumaha tuh dah ekah acan kurban acan boga duit teh melian manuk we dengekeun sia nu melian we manuk sia teh ai manuk kabeuli sia ekah acan cenah can ngadenge na kitabna ekah kumurei meuli manuk manuk dimanian pamajikan geuring mah diantep manuk mah make apel pamajikan mah jeung dorok-dok suara manuk alus suara pamajikan ngagerek sel gablek salak gitu Bu datang weh ka kiai Assalamualaikum Assalamualaikum dibuka ku lurah santrina Waalaikumsalam mangalingi lesehan we imah kiai mah ngamparning ku karpet henteu kapungkur mah samak we dengan samak Tasik gading ti pasar Cigurubuk waktu saretos masantren murang kalih na ka Cipasung pan uih teh nyimpang ka pasarnya anggaleus samak kuehna teh kiai mah ngajalajar nya ge tara usahanya eta meni loba kuehna teh nakeler teh dirumbe-rumbe make kertas wajib puleuneng jiga kalender jiga kaleci dengan luhurna teh mangga neng cenah eta mangga ta ieu kueh teng-teng dengan bidara kue Sabtu original asli geuningan masyaallah ya karim dina teh kas kiai teh ngajajar kitab dibungkus ku kanton semen geuninnya baheula mah kitu dah wauna ge geus teu katingali da kahalangan kutumila sor cai dupi mama aya remereng sefasaran Patul Muin bapak ti mana ti Palih Kulon lingih Pak antosan mama sakedap sumping teh kiai Assalamualaikum mama Waalaikumsalam cium tangan ka kiai teh ti manten ti Palih Kulon mama nyariosna teh kieu bilih kirang tata kirang titi duduga peryoga maklum anu kasuhun ciri sabumi sarasa desa bilih aya ciri anu kabantun ti desa bilih aya ciri anu kabantun ti bumi cara anu kabawa ti desa anu teu saapuk sareng manah salira ulah kirang-kirang age ngahapunten nenda jembar pangampura wening galih anu dipamrih ku tempat kaluluputan tangah tempat kalelepatan leres wae moal mungkin abdi mah lain malaikat salah wae abdi mah lain setan ngaranna ge jalmi diantara benar dan salah abdi teh rurumpaheun karorompok salira hiji seja silaturahim anu kadua nedapi doa ti pangersa abdi gaduh murang kalih amanah anu kedah dipertanggungjawabkeun lain saukur eusi pejit bungkus kulit nu penting etika budi pekerti sareng akhlak anu mulia manawi teu kaabotan hoyong dipasihan nami sok lain bohong baheula mah ngaran budak ka kiai bener teu ayeuna mana nu menta ngaran ka kiai eueuh ayeuna mah baheula mah mencit hayam ge ka kiai kayak dibere cenah huluna sok kitu teh ayeuna mah ajengan ngaliwat ibu boga jamu cek ajengan teh aduh eta jamu meuni leubeut katun katinggal amis muhun ajengan hoyong melak cenah depan di dia teh aya madrasah diniyah sakola agama jam 2 pan di dia teh aya pesantren di dia teh aya magrib mengaji di dia teh aya jamaah subuh ngaji cing atuh pasrahkeun ka kiai budak teh ngaji teh teu kudu moal poe sakali we satungtung ngaji ari ka TK ari ka PAUD ari ka sakola dijarajabkeun sae cing atuh hargaan guru ngaji da jelema yo mah boro-boro nyaho inungna nyaho bapa teh bubuhan senana we leungit jangan cenah manawi ningali senal anak abdi mana anakna tak ieu tah harita we nyaho teh matak lamun hayang nyaho indung bapana sumputkeun senalna coba tuh tingali anu tos pergi haji tingali anu ka Mekah imam teh pengawalan luar biasa di Mekah mah mau tahu Anda imam dikasih cek kosong bukan tidak ada uangnya isi sesuai dengan kebutuhan bisa jadi imamnya sakit bisa jadi imam anaknya mau sekolah silakan isi dengan sesuai dengan kebutuhan saking menghargainya orang yang berilmu gitu
Di orang sekolah diniah di penta 2.000 mana yang ngaji mayar 10.000 sabulan sampai 200 mana yang ngaji mayar cuk inungna teh pinah ngaji teh kawetan ayeuna teh parinah ngajina teh naon atuh nu teu mayar daki IG mayar 2.000 sen modal 5.000 kababayan 60 udah kudu meuli calana cok atuh hargaan saling menghargai benar tuh bilang bara di batur mah imam teh diumrohkeun dikamekahkeun rereongan cing atuh da saling menghormati saling menghargai walaupun beda profesi nya sekali deui tanya boga milik kasepuhnya kamertua saudara amilin fakir anak yatim fakir miskin orang yang belajar dan orang yang mengajar gitu boga duit Pak Haji ya sanu rek masantren dibiayaan sok sing jongjon bisi rek ka mana masantrena itu boga duit teh manfaat ya nu bakal ngocor ganjaran ka urang teh di mana mau teh hiji hampura ya ilmu nu manfaat doa anak nu soleh tur soleha harta yang telah disodakohkan dijelaskan dalam hadis Al-Bajat apa yang telah apa yang mengalir harta yang telah disodakohkan teh hiji ngawakafkeun mushaf Al-Qur'an ibu ayeuna yeuh besok beli ka toko dahlan beli Al-Qur'an beli juz amma beli Iqra beli kitab wakafkeun ka santri demi Allah ibu meninggal satungtung eta Al-Qur'an dibaca akan mengalir pahalanya kepada orang yang mewakafkan sing atuh hirup teh kudu cerdas ulah beak teu puguh boga duit ngusap geus mah penta duit teu gablek na kopeat cepe jang eupan Inoi tongkol rohto esen nogna ge kokonengna nyaeta ari budak ngaji ikrona galing bu tos meser Al-Qur'an tos meser kitab wakafkeun eta nu bakal ngocor mah maot teh kalau kita pergi haji apa yang diberikan hadiah oleh kerajaan Arab Saudi Al-Qur'an kan ternyata apabila kita membaca Al-Qur'an satu huruf 10 keberkahan bagi yang tidak paham tapi bagi yang mengerti tentang arti dan makna satu huruf 20 keberkahan cerdas milih amal memeh maut kudu loba pepelakan ieu mah duit teh beak udud semua diisuk melukakeun ka sore jader ngepluk udud we dicaram ulah ngarokok molotot mata pamajikanna teh begang da dipolototan wae hampurannya kanu baregang dipariksa ka bidan normal dibawa ke posyandu tidak ada penyakit penasaran awak teh begang-begang teuing dirongsen teh ka rumah sakit masuk ruangan radiologi hasil rongsana teh jelas gambar salaki keur molotot beli apa beli naon beli Al-Qur'an di sini kan ada diniyah kan ada sanawiyah kan SMP di dia alia majlis taklim hok wakaf tah ibu abdi bade wakaf pikna ibu abdi bade wakaf alfiah ibu abdi bade wakaf jurumiah matana jeung sarahna ngocor ganjaranana lah umur mah tidak ada yang tahu yang namanya mati mah rahasia ilahi hari ini kita duduk di atas bumi besok lusa ditelan oleh bumi mati mah tidak bisa diminta dan mati tidak bisa ditunda ya mitoha geringan heulakeun ya Allah teu bisa kitu kadang-kadang minantuna nu ti heula sia lain bohong sering terjadi nu gering salaki nu maot pamajikan nah da kacapean pan ngurus matak siap-siap sih amalnya persiapkan amal sebelum boga bilik boga duit boga rezeki teh sautak saeutik atuh ceng-celengan
dah harta teh aya tilu. Harta yang kau makan akan jadi kotoran, harta yang kau simpan akan jadi rebutan, harta yang telah kau sedekahkan itulah harta yang akan menghantarkan kita ke surganya Allah. Tuh. Mata kalau salat Jumaah, hei, eusian kotak amal. Yuma ya Jumaahan koropak datang molor api-api gitu toh. Nunutan. Oh, tadi ge nunutan. Koropak jauh bentah we eta. Jadi saya teh mah bentana teh eueuh koropak eueuh. Pura-pura sare gitu tah. Amit naon deui cenah ajengan nu bakal ngocor teh? Hiji tadi mewakafkan mushaf al. Nu kadua ngadamel sumur. Pergi ke pesantren. Da teu sadayana pesantren saina cursor atuh. Keun bae ti abdi sumur bor 30 juta bor. Ngocor eta santri wudu, mandi, mencuci, memenuhi hajat hidup sehari-hari. Urang maot Pak Haji, Bu Haji, ngocor taganyarana satungtung eta sumur terus memberikan nilai manfaat bagi orang lain. Anda pergi di Madinah masih ada sumur. Padahal orang yang mewakafkannya sudah meninggal. Anda pergi di Mekah dekat Maulid Nabi di sana ada juga sumur jam-jam. Orang-orangnya sudah tidak ada tapi ngalir sampai pahalanya tiada batas. Cerdas atau milih amal. Nyeun tah sumur bor. Da urang teh bakal mau 30 juta teh gede kiai. Nya lamun sorangan, lamun 30 urang 1 juta sewang. Lamun 60 500 sewang. Kita mah bukan hanya bertemu di dunia, tapi kita ingin dipertemukan di surganya Allah. Berlomba-lomba dalam kebaikan teh ieu nu dimaksudna. Sok nyeun sumur atuh. Kontrakan, ieu mah hayu kontrakan. Eueuy ta engselna sia. Heuh, sia maot mah moal dibawa sia teh. Di nyarek dikubur di kontrakan. Oh, sia teh cenah rek nu pang tengahna cenah makamna teh. Lain ulah babahana, tapi keur berbagi bukan untuk monopoli diri sendiri. Dari harta kita ada hak orang. Eueuh ge lain muhun beres mah. Kitu deui we anger. Paret. Sholawatan aya kaleng nyangeyeng api-api. Mas reuncum bibir amucuy wedak kanal. Ai. Tuh ibu yang ngerekam udah diam itu. Bu saya nggak mau direkam. Hiji ngawakafkeun mushaf al. Nu kadua ngadamel ai sepuh kapungkur mah halpen bumi teh sok aya sumurnya. Tatangi teh pada nyungkeun cai, "Ma, Abah nyungkeun cai ya kanggo naheur, kanggo leueuteun." Hek bae matak mak ge nyieun teh pan kungsi mak teh ka madrasah ngadenge pangajian, lamun urang hayang boga amal nu abadi, nu ngocor tiada henti walaupun sudah mati ngadamel sumur. Hek bae. Bungah mama lamun sumur mati alaan benernya kolot baheula mah boga ilmu saeutik ge diamalkeun. Ieu mah ilmu loba di amal mana atuh? Amalkeun. Sok hayu 500 sewang urang ngadamel sumur. Ajengan cenah atuh da gede 500 ke zaman kiwari mah hayang 250 sewang. Hayu berlomba-lomba dalam kebaikan dalam rangka menggapai ridho Allah. Kenapa tidak? Ngadamel naon? Sumur. Terus tadi ngawakafkeun mushaf al. Nu katilu ganjaran nu bakal ngocor tuluy-tuluyan sanajan urang geus maot dina hadis Al-Bajar disebutkeun ngabangun masjid. Pan ieu teh masjid Al-Barkah kan? Tos pupus nu ngawakafkeunana tos nu gaduh tanganna masih kene aya. Anu gaduh tanahna masih aya kene. Demi Allah ini pahala yang luar biasa, investasi yang paling berharga, lain pabrik, lain perumahan properti, lain logam mulia. Iya, orang sujud, orang ruku, orang itikaf, orang terawih, orang sholat Jumat, ngalir pahalanya. Cerdas pilih amal batur begitu. Pola hidupna ulah konsumtif atau kudu produktif. Tata kelola harta teh kudu sesuai jeung syariat agama. Nah, sorukeun harta teh di jalan anu dipikarido, bukan jalan yang dimurkai. Ieu mah hayang maju kalakakana slot, balangsak sia ku slot mah dengikeun. Ngadepo, gablek duit micet jablay online. Wuh!
pas open BO teh tatangga atuh era nggak ada orang yang miskin karena sodako, yang miskin itu karena judi. Nggak ada orang yang bangkrut, mohon maaf, karena sodako. Yang bangkrut yang tidak suka zakat. Kenapa? Karena mengambil hak orang lain. Nya teu aya jelema ripuh ngadadak sabab sodako ce hampura ulah dipake benu. Ajengan senapan masih gitu geus aya ayeuna mah tah kieu kieu kupingkeun. Batur nu ngabangun masjid, urang boga elmuna atuh janten imamna, urang boga ilmu jadi murokina, jadi bilal, jadi muazzinna. Urang teu boga ilmu, urang teu boga bana, makmurkeun masjidna, salat berjamaahna kitu ngabangun masjid teh. Yo mah ngabangun teu. Ka masjid gitara saya teh mah. Kami segitu teh saya teh ngadon modal weh. Da WC manehna mengpet penan. Ngaji nage 2 tahun teh, 1 tahun teh 2 kali mulut, rajab ngeus weh. Bubuhan aya snack. Aya nu kitu teh teh ce. Nya aya. Heeh, salaki ece teh teh. Sok atuh bangga, hei, imaroh, idaroh, riayah, makmurkeun masjid. Sok berjamaahna. Pangajianana, kajianana. Baheula mah masih kita teu kieu ieu teu. Baheula mah masih kita ku palupu ku papan ku jengjeng imaroh idaroh riayah malakmur masih kita baheula mah nya. Beres salat ke careurik lain emut ka dosa irunge kacepet palupu. Tingali masih kita ina gara rinding, aduh make granit tingali WC na ge luar biasa. Nya tingali running teh karpet mana atuh eusina ini kan salat maghrib 3 jajarnya mun Persib teu main maghrib 3 jajar isya 2 jajar subuh 2an ngajajar nu adan eta nu jadi imam makmum nu wiridan nu ngadoa ari ente ka mana? Hah? Udud deui. Isuk-isuk teh lain ka masjid. Udud. Timpa kopi hideung tong dikocek. Batur geus menang 2 rakaat si eta 2 gelas. Sel geblek salah kitu da. Kolot baheula mah dagang di kota gede. Balik teh kalemur nyieun musola jadinya teu saarah jadi bener-bener Masya Allah ya Karim dunia universal teh antara dunia dan akhirat teh dagang balik kalemur nyumbang yang ka pasantren putri nyumbang ka pasen putra nyumbang ka madrasah diniyah takmiliyah awaliyah nyumbang ka taman pendidikan Al-Qur'an nyumbang ka majelis taklim nyumbang ka RA tah di abdi salokal di kota usaha berkah, anak soleh, anak soleha, hati sakinah, rumah tangganya kan sakinah mawaddah warohmah, hatinya mutmainah tenang. Oh, gini gitu, teguh nafsu ku ilmu, gitu ya. Ibu kalau minum perlu kencing nggak? Saya mau tanya. Ibu kalau minum perlu kencing nggak? Perlu. Kalau minum terus nggak kencing sehat nggak? Ibu kalau makan perlu BAB nggak? Aina isuk dahar berang dahar penting dahar teu modal ka bebeng sia teh karti teh aina tina dagang dahar hayo kabeh dahar tina dagang teh batina tina kontrakan dahar hayo kabeh tina bisnis mobil dahar kabeh ka bebeng yang ngebejan kaluarkeun bener teu cek da masjid tamana matos aya katul ngeusianana atuh elingan salaki ulah salat wae di imah. Kalau suami ibu salatnya berjamaah di masjid bagus itu mah suami soleh. Tapi kalau suami yang salatnya di rumah itu mah suami soleha. Pak Kiai saya mah kemarin ke masjid sendal saya hilang kena musibah. Enggak. Kalau ibu suaminya pergi salat Jumat hilang sendalnya bukan musibah. Musibah yang besar mau tahu? Yang sendalnya tidak pernah terlihat di masjid. Berarti
tara ka masjid setah mah senalna ge tara aya ayana teh di pangusepan senalna teh di imahrana tadi senal saya sok atuh masjid tok makmurkeun nya Allahu Akbar Allahu Akbar cepa majikan teh Pak adan heueuh lain komat ngajawab nanti pika sebeleun Bapak tuh sholat teh berjamaah wal waktu di masjid lebih bagus lebih baik lebih utama daripada sholat fi baiti bun paridan lain teu ngarti lamun sholat di masjid 27 derajat lamun sholat di imah hiji nah atuh Bapak teh berjamaah salaki teh kudu dipingkarti hei mamah kade sakedeul ngajuru leuwih ti heula ilmu leuwih ti heula nyaho nah atuh Bapak teh ka masjid itu kumandang azan panggilan Allah lebih utama daripada panggilan tak terjawab Ainu adan teu dijawab ari HP teh angkat adat-adatan order dunia wes mah ayo nah make teh ka masjid yeuh dengekeun mama bapak teh asam urat jadi saya teh mah asam urat teh unggal adan ari ka masjid asam urat adi sambeur nguseup lumpat amit aing ari ka masjid mah aduh mama ari ngadu ayam ngabret ari ngadu japati kelepek panas poe ge daek we teh badminton 2 set ai salat mah asam urat bu cenah kamas berja cing ai di lemur ieu jujur lah padaku di mana aya nu maot di salat yang di mana hehehe aneh ya ari keur hirup tara ka masjidnya ari geus maot jadi ka masjid jeung panghareupna papan mait mah dihareup batu nang tuh ngagoler we tapi da karpet ge nyahueun neng begitu datang mait amang kemana wae si eta mah ka masjid teh sakali we bubuhan maot eta teh yang pertama dan yang terakhir aya ce ninantu ece ngabangunan masjid ngadamel ngawakapkeun mushaf al paham tilunya tilu kaopat menanam pohon hek baca dina hadisna menanam teh ibadah meruksak teh musibah terjadinya kerusakan di muka bumi di daratan akibat ulah manusia keneh matak jangan buang sampah kak susukan tidak boleh buang sampah ke walungan temenang buang sampah ke kali nah hei keanekaragaman hayati baheula mah resep baheula mah wahangan teh curcor caina harerang di papaes malah mandar warna-warni matak resep nu ningali matak betah nu nyicingan aya kansra aya nilem aya jaer aya betok aya engkang-engkang aya cingir putri aya bungkrung aya bogo bener baheula mah nya aya engkang-engkang ya neng nanya rek nanya ya apa tuh engkang-engkang sieu mah apana lah jada sarua sama maneh oge FF siapa apalna FF ML Mariung opatan ari panyate tadarusan men ludo sia